Pagmutan. Ya, kok aja. Snap chat yo di. Urak deh saya mulai. Bakar balik ah ya. Coba daripada punya balik acara teh nomor senang arumpul hanya pinang meureun nya dari awal capek ini puasa ada cewek jadi kuat ada mau kamu di kemana awe eueuh singkar eueuh sin manya euy ini peduli kan sekali di mereka bisa cara ngejempling kieu ya wah kesaung heula ya karena ya baru udah di saung ya action aduh di proses beuyeuy baru udah kana reueuh deui baru mah jauh-jauh teh imah ka dieu ka saung harapan aya baru udah ke dieu ya enak eueuh deui telepon mau HP balik deui sugan ya dia tuh lah seperti dia mah Bon kemana Bon? Ayo ke saung usah saha di saung lagi urang mau ke saung bener itu beneran nom di saung balik di oge tahu buru balik lagi mah da usah saha di saung lagi ngejeroan sugan di jauh balik percaya kan ya balik lah balik sahanya kemana Bos? Ka saung usah saha urang di beringis di ditu teuing kamarana mah udah ada reueuh saya di saung borong puting-puting ka itu ka saung areueuh usah saha rek mulang rek mulang we ina udah geus peuting tunduk percaya nu ka saung gaya anu itu urang rek balik atuh nya nya mana di mana di mana penting udah gidik di sini mah kemana nak balik ya ayo jalan berdak ayo kayak itu kan dapat tanya bisa saha di saung ini ya ya bener usah saha tadi kan sarang-sarang ajan penting usah saha beres merdekan dia jarang beli dia nya kampung ngampi ini ngampi pas banyak awak jadi
Itulah. Eh. Baliknya. Action. Jalan. Si badak ini kan jangan jauh. Sahat ini kan wajib. Aman no? Sudah rata sih kan. Main besar itu. Jalan nih kan. Belum apa tuh? Siap, siap. Snap pecat yo di urak dasar yang paker balik ya. Tapinya akan di sana ini omaikan ya lah pecat tuh urak dasar pangi nyok kemana itu baru di sini. Aku itu udah tinggal tuh sikap bikin dak buru.
mau balat duaan aku kudu berjabak si Apong si Awe mah orang tadi nih budak bocil nu ngajailan di pos ronda teh Di mana? tadi di itu jeung mau balat duaan teuing bukan dikupluk lah gitu tah Sahanya berada. teuing bukan orang itu kagaduh lah anu lah gimana si Apong tadinya bom petang si mana bom eta senal jingjing gitu deh kan nyeker Pisau nyerang ku bocil tuh, pecat senal gitu. pecat apa pegat Pegat gitu. pecat tambahan gawe Salah saya itu campura itu. Dia lagu bocil kamari teh ini duaan aya nama. duaan sedikitnya Nyemuk dia dikupluk, orang dilumpat tadi itu ting satan hiji dia mah dikupluk yang itu apa? wah mah bener emang Tapi betul saung sorangan ke kasarean baru kan di talian. gimana barunya di talian Pecat senal tuh. pegat Oh, pegat salah saya. pecat gawe nya saya pegang kesaung dia lah mah baik dia lah Ayolah. nama sebagai preman itu ya budak kudu beunang sieun urang mah geus Apong pan Si Apungnya. sieun siang kan sieun beneran itu duaan tadi berang kersorangan sieun urang mah Tong naon aya dewek. tuh anu aneh di Korban tuh kerubunan pernah eta budak. duaan mah kumaha yeun Mata carana eta nu hiji dari saha eta nu kita kita nu duduk duduk saha tah eta baturan nya geus bengal ting kumaha dah kebawakeun budak kecil gitu nu ngaliheur eta geus kieu eta mah geus jeung babaturanna sikat orang talian mah sieun loh papangihan bahan ieu kelem papangi orang aikeskeun lah ieu na tah irungna lo budaknya paling dijailan ieu jailan senal tuh pegat bercat kita yang pegat namanya panggilnya tadi aing berang ekat jika kasaungkeun aing keur leumpang tahunan pecat sah itu kan bocil kamari kan tanya teh orang nyumput da mainat keur lumpat duaan yang make kupluk hiji saurang itu teh keur sare di dieu tah eta mah besar sorangan baru kan di talian senala mana sieun ya sieun duaan orang kesorangan orang nyumput geus lalu lompatan berarti geus lompatan di ditu meureun harian si bom meureun oh cenah preman di dieu cenah tapi Aponga itu sieun atuh orang mana ge sieun ya selebong gitu lu coba aduh kumaha sih Apung iya orang mulai sorangan itu dua anak anak kroyok kudu diparikeskeun cenah irungna aduh baturan urangna Apung kayak tingkah mempapangin orang langsung tewang Apong ka mas Apong bijan dengan balik sih taman balik korban orang di dia tuh nah ini kumaha dengan gaya gitu nya kemarin itu gitu ke orang emang si amang namanya kalau tahu kemarin jaya lah kamalinaan ya tinggal penting sate kalau nanti kalau bicara eta ke Pak Ustad kan jemputan sekolahnya tanyakeun kalau usaha kalau tinggi bangun tuh tanya temu diantar oh nanti budak itu kan jeung dijina tengah peuting wae dia tabuk sia duaan dia nang baung awalnya marontok gerde salsek dua nana dia nang tong sieun mau bodak wah demen canenyong kamu canenyong geus sampai sepinya wah dari ka dieu sorangan usah saha terus aku susah teh nya teh orang penting keluar orang dari awak orang teh orang ka dieu sorangan usah saha lu mau ilmu Kip cek si Miskar teh tuh
cip cek si misar nyari aduh orang teu keluar nyari emang mana ngiluan Panjat Pinang dek ngiluan mah Panjat Pinang mah yang si Apong rolling action orang nyari di awak pulang ke kamar putih teh awak kawan emang ngiluannya Panjat Pinang iya orang itu bang orang tak sarua mana nah ngeri oge bang pencetan bang supaya cager itu sebelum tembak mah sarua awak gerde tapi cawan nyeri ngiluan nya manehna ada kumaha nih mana hari awak juga awak mana tadi gua pengen hendak beuti eta ombok teu itu kurang sadar urang mah biasa makan orang mana mabuk balik kadang-kadang gitu orang teh mabuk jadi tuangnya mabuk kayak giduan mesti pegat kurang orang mabuk ke eueuh kurang anu tanah ge eueuh baturna sorangan wae sorangannya barang itu mabuk mah baturan urang coba sating menghana tahun ku gimana kamar muncul butut muka butut gede ada anu cengit pun jadi muncul prabu tak ngomong mungkin lu mabok cengek pan nih aku dari eta mah langsung paham kagak ini muncul betul apaan dia kan kuat mana gagas ya akan sedang teh Panjat Pinang aya awewe nya urang bagian mumuan awewe sih emangnya ini sarua kemudian si adat ka sirah aku bujur ayo urang ieu karena ieu teh punuk bageus yang awewe hanya kali ini pengiluannya nya eueuhnya sera kayak atulah nyadik lah oke nya orang hareup orang pengiluan mah ieu aya awewe mah atuh da ulah semangat tahun hareup mah kudu minta modal ka batur orang sebenarnya menang miliknya harus namanya halus pada liar lah wah gitu itu aneh sih nama kemana pas Agustusan biasa orang cicingnya di imah nyari awak kurang ge kalau nyari awak nah antara mau keluar oge nya deh nyawahin deh nyari awak wangi aduh gue orang naik balik ke mana balik ke kene oge balik cenah kirim dak letik tali benernya kena balik deui oh siap tong latih buan kedeng rewan ka buan ieu tong burukeun atuh sakang lakeun anu teh ayo burukeun tat euy tat ini itu. Mana weh? Kenapa si Miskar orang? Miskar? Kemana si Miskar? Iya, tidak si Miskar dulu sih. Mana di mana? Kiri itu. Coba samarannya sih, nonton. Ini kita. Nonton. Barulah kemarin lagi, weh. Kan kita balik, Mang. Hah? Balik. Tadi asa hungkul. Si Miskar yang si Bom-Bom. Miskar yang si Bom-Bom. Si Apong kemarin barulah. Apong kan balik. Balik. Eta Ustad ka dia teh. Oh, Ustad yang udah ngajaran ada. Ngajaran eta Kang Inyo teh, Kang Inyo. Ini kan kernolot kan. Kernolot ya. Lain kemarin teh kumaha teh? Ya kemarin teh masih kayak nonton tuh mana ya awal teh ini. Eta ku sih di deketan itu. Hah? Kok alang buru gerawan. Oh, sobat depan disampetkeun deui. Eta kumaha teh sakit. Geus. Jika boga mana nu kamari teh, ieu sana. Di sana kamari nya dia anak saha cincin teh ya teh. Ya. Anu kudu boga ngadu Ustaz Pak Ustaz. Heeh. Anak Pak Ustaz tapi cicitna teh di dieu. Di pojok kau. Ustaz yang Parawan ya. Hah? Parawan. Hai. Hah?
nah pokoknya mah ngan ayeuna masa korban nongkrong di dia jadi saya mau ngetek deketan Pak Ustadz lain tadi kan pas di mana di bagian semistarnya si Bombong Itu rebak ka dieu tah. terus Jadi hilang ke budak, cenah budak. di jalan kubur dah Budak bangor. nu budak sekolah lain Heeh. Ngelawean eta nih. emang can beres kene beunang can geus kata waksan budak teh Can bukan di kayuna. Hah? Can di kayuna bukan. yang can ke kayanya Budak saha. Ngomongin gitu budak teh. ayo tadi mana non kieu tukang Oh, kieu. ada sih di tukang mah sok reuit awewe na Wah, bener kieu di tukang mah sok ya ke kieu sih dicong-cong kurangnya nyong manjangan lah. mau manjangan sana dapui kan mah Aduh. Ese orang yang ngelakuin engke di kisaan mana yang kita kisah Oke, kalau hayam. parti hayam itu na tahun kalapan nih Oh. di wadahan kana eta kana kisah jadi ini gitu Hei, ganti lain awe deui jadi si kisah si kisah. kalau enggak gabak itu kan sarung eta mah Kemarin abis tusan dari awak tuh. waduh teh kamari bagan jadi pondasi we pon bareng yang mana mereka tak pada mencakat Tuh, ini abis tusan jadi sepi kieu kumaha teh. eta Biasa. Budak kan. kembali ke tengkok jadi biasa we terus biasa deh sepi nanti gebrakan hukum Agustusan sampai Agustusan sepi rating haritan di dirinya baru dah dan pas Agustusan hukum rame nanti ya wah acara kamar tuh we Saya nama. Ini sare ini. sare di gitar nanya apong dah terus si miskar ayat si miskar sok mabuk kan Tadi mah itu sih pas papangin budak bangor eta mah. itu Udah sieunan main apa nyumput. Dia sama mabok apa dan kerennya budak itu. Main aku mabok. ari si Agus teh sok kemana teh tuh nih Teuing bukan si Agus teh. arah ke tempo aja namanya Mana berarti. aji eta teh sa nu ka orang balik di kota teh kumaha Oh si Unyil. seueur Oh berangkat di eta mah. terus berangkat teh nya Oh berangkat deui. Bebeja jatah japen we ka urang teh mere. tapi mana mah leuheung menang jaket jeung tas ya dijual he Lumayan. Eh? Man duitna. Eh? Duitna eueuh. atuh penta ke Pak Ustad Sekarang kita apa panggil ini namanya? Eh? Kemana sih? tapi harewasan kemana Pak Ustad kemarin duit jaket jeung tas mah gitu mere itu pamahubi jangan bedak Oh, pokoknya kira kan panggil. dia bisa bedak Siap. Siap Pak, siap. jadi deketan Pak Ustad na Tuh bener. sogok head kudu jaket Jadinya nasi urusannya si Apong gitu mah maksudnya waktu motor si Apong kalau bisa dihandle atau Eh? bisa dihandle kan. bisa dikenal Yang awal adalah aduh geus kablet skam kita ya aduh. Skam bayang gitu. ngebayangkeun sama daerah si Apongnya keur ngajerawat Pak Ustad. Ustad jalan orang dia ge geus ngahanyiran sia mah Nang aja kernya. Oh, dekat. jeung euy dek ngomongnya buan ngaranna teh weuh gitu kaclep nya jadi di orang mah sok loba dugces nanti nih dug rame jempli jempli Liur. diharap usaha apa ya Oh, gue. Hah? Sarap ini tuh. lain eta barudaknya ayeuna mah asal loba di pangkalan ojek teh Bener, Hah? Bukan olahraga. loba olahnya penumpangna kumaha sih Bukan pakai. Hah? Paribut we gitu. ribut Gitu. Ini penumpang eta tukang ojek nambahannya we
Mang. Ngomong aja mana itu ujungnya. Terus mereka mana? Balik ya. Ngomong aja ya, ngomong mereka. Ayo ngomong aja. Udah awalnya diajakan ngobrol udah kakak balik sampai kakak ya mana poek gitu cara nama balik dewek